Hiji emat, kadua wajib, pangna disebat wajib teh sabab wajib manjang kenana leuwih tina dua harkat. Ngan ubi maksud leuwih tina dua harkat teh sabaraha harkat? Lima harkat. Maksud leuwih tina dua harkat teh sabaraha harkat? Lima harkat. Kunaon anu dipilih lima harkat? Sabab nu diaos lima hapas. Kulantaran urang mah nu diaosna imam hapas, atuh mad wajib mutasil, hartos wajibna teh eusina sabaraha harkat? Lima harkat. Anapun tadi dina qaidah sabaraha harkat? Genap harkat tadi geuning di panjang kumaha? Katilukeunana. Panjang kenana genep harkat, ulah leuwih tina genep harkat. Tak lamun genep harkat mah eta mah bacaan imam waros sareng imam hamzah. Eta janten ari imam hapas dina mad wajib mutasil panjangna teh lima harkat. Lamun dikana alimkeun mah dua alif satengah. Eusi nama lima harkat. Janten maksad wajib teh wajib ngaleuwihan tina dua harkat. Eusi nama sabaraha harkat? Lima harkat. Kunaon lima harkat? Sabab nu diaosna imam hapas. Lima harkat. Tos masalah qiraat mah tundang heulangnya. Nu penting maksad wajib leuwih tina dua harkat teh eusina lima harkat. Pangna lima harkat sabab bacaan imam hapas. Imam hapas. Ari imam hapas teh qiraat kalimah dina qiraat sab'ah. Kan qiraat teh 7, sok leuwih urang qiraat sab'ahnya. Qiraat sab'ah Imam Nafi, Abu Amr, Ibnu Amir, Imam Asim, Imam Hamzah, Imam Al-Kisai. Eta qiraat sab'ah. Nah, ieu mah imam hapas ari imam hapas teh muridna Imam Asim. Imam Asim teh qiraat kalimah. Kunaon imam hapas anu pamiliar di urang? Sabab bacaanana henteu seueur benten sareng Al-Qur'an beredarnya. Teu seueur bentenna teh paling bentenna teh dina ismam ngan aya hiji eta oge, imala aya hiji, naklu aya hiji sareng sakat aya sabaraha hiji? Aya opat nyata. Dina Imam Hamzah mah sakate ngaratus nyata. Mantap. Nu dicandakna di urang mah imam hapas. Eta wajib. Jadi sawehan deui pangna disebut wajib teh sabab wajib manjangkeunana leuwih tina dua harta. Maksudna sabaraha harta? Lima harta. Nomor katilu aya nu dinamian mut mutasil. Mutasil teh paan maksud paantel teh kumaha? Aya dina sakalima. Naonana nu aya dina sakalima teh? Kumat sareng hamzah. Kan ceuk baheula mah pakumpul mad sareng hamzah tur sakalima. Baheula nih sok ngadangu tah. Di dieu teh aya huruf mad buktina alif, teras kapayuna aya hamzah. Pakumpul huruf mad sareng hamzah bari sakalima. Kalimah naon? Kalimah jaa. Il hamzahna teh ngahiji sareng ja'na teu tiasa dibaca ja teras a tah teu kitu tapi ngahiji kitu ngahiji paantel. Maksud paantel teh sanes berarti hurufna adepnya, tapi maksud paantel teh aya dina sakalima. Da ari hurufna mah teu adepnya ngan beda ieu ja'a teh sakalima salapan. Ja'a, ja'a, ja'a. Benten sarang iya. Nah. Wa ma'ar salna. Iya oke. Ayam berumat sarang ha. Hamzah. Nah, beda. Ayana dina dua.
kalimah, hiji kalimah ma, dua kalimah arsalna. Ari jaa ma huruf mad sareng hamzah na hiji nya eta dina kalimah jaa. Kulantaran aya dina sakalimah disebutna teh paan tel. Ari paan tel bahasa Arabna teh mut tasil atuh disebutna mad wajib tasil. Pangna disebut mad peda panjang, pangna panjang peda aya huruf mad. Naon huruf madna alif kitu tah. Pangna disebat wajib beda wajib manjang keunana leuwih tina dua harkat. Maksud leuwih tina dua teh sabaraha harkat? Lima harkat. Kunaon lima harkat? Sabab nu diaosna imam hafas. Pangna disebat mutasil sabab paan tel. Paan tel teh maksudna aya dina saka mah naonana teh huruf mad sareng hamzahna aya dina sakalimah disebut we paantel bahasa Arabna muttasil atuh jaa jaa teh namina mad wajib muttasil ieu lamun hurufna alif nya huruf madna alif lamun huruf madna iya kantun kentos jia. Jadi ya guys sami aya huruf mad naon? Iya, kunaon iya disebut huruf mad? Sabab samangna dikas rokeun. Kapayuna aya naon? Aya hamzah. Pakumpul huruf mad sareng hamzah tur sakalimah maka namina teh mad wajib muttasil. Atawa huruf madna teh naon? Wow, nya kan huruf mad teh sabaraha hiji? Ayatilu alif iya lau. Lamun alif samemehna dipatahkeun, lamun iya samemehna pasrohkeun, lamun wau samemehna dilomahkeun. Ayeuna lamun wau su'a sami iya gede dieu aya wau pae samemehna dilomahkeun. Berarti wau teh statusna janten mad. Kapayuna aya naon? Aya hamzah atuh pakumpul huruf mad sareng hamzah tur sakalimah namina teh mad wajib muttasil. Pangna disebut mad peda panjang, pangna panjang peda aya huruf mad. Naon huruf madna teh? Wau. Kunaon wau jadi huruf mad? Sabab samemehna dido makeun. Pangna disebat mutasil sabab paantel. Naon maksud paantel teh? Maksud paantel teh naon? Aya dina saka lima. Naonana huruf mad sareng hamzahna aya dina saka lima. Namina teh mad wajib muttasil. Aya gambaran?